Cep jang sadayana neng aya rahasia anu terjadi di ingat ayeuna di keadaan masyarakat. Ternyata sim kuring ngutip hal yang begitu indah nu terjadi di ieu pasantren khususnya di Alitipak. Kumaha naon? Ada yang hilang suasana di kampung-kampung ayeuna. Di ditu tos teu taraka kuping ayeuna di kota tarhim tos teu aya. Ternyata ti dieu marurang kalih ngawitan tiasa tarhim. Ya di kota geus jarang kadenge sholawatan. Geus jarang kadenge sholawatan. Ternyata mereka ketika mendengar sholawat anu dicanak ti dieu ya tarim. Ternyata masyarakat suka. Raresep sampai nagih. Ternyata ada satu subi yang hilang dari pesantren yang lain yang tetap ada dan abadi di dieu. Matak ta eta dalami insyaallah. Takeun we urang mah da bahasana ge ari urang mah upami saur disingkat tema KTSM urang mah. Naon KTSM teh? Kunut, tahlil, sholawatan, marhaba. Tah eta budaya urang eta mah KTSM. Kunut, tahlil, sholawatan, marhaba. Ternyata itu disukai ku masyarakat. Ngan punten sakantenan ieu kawa sepuh-sepuhna santri, wali-walina santri. Biasana aya wali santri yang dikhawatirkan tentang anakna nu masantren, komo neme ngawitan pisan mah. Matak seueur barudak santri nu teu betaheun di pasantrenna. Punten sanyana budak santri teu betah di pasantren, punten panyakitna lain di budak santri, tapi panyakit aya di indungna. Tapi rahasiana, panyakit aya di indung. Budak mah karek asup ka pasantren, budak mah geus ngarasa nyaman jeung babaturanna, indungna hayo we gelisah. Buah-buah anak abdi, kumaha anak abdi, terus we ka salaki ge. Nah apa kitu? Pengalaman. Budak karek saminggu gering indungna. Budak kumaha otomatis sugesti orang tua sampai ke anak. Kade punten budak mah kumaha nu jadi indung bapana. Sok punten urang dia ibu sadayana kadang-kadang sok aya geuningan budak. Budak rek hujanan dicarek sok aya gegorowokan. Kan nyaretna teh urang teh geus lempeng saat sanyarek urang mah geus ngadoakeun teu puguh. Sok sia hujanan hayang nyeri sirah. Leres gitu. Ternyata nyeri sirahna budak lain ku hujanan tah ku caritaan indungna. Padakeun we antep barudak sina hujanan dan kege geus tiris mah balik sorangan. Mah tiris sok gelis ka dieu kasep ka dieu ibak ku cihaneut baluran ku kayu putih gentos acukna mah tunuh kulemkeun simutan budak cager ceuk. Urang mah cenah naon budak sok sia papanasan hayang jangar. Papanasanana acan jangar ngeus. Matak biarkan itu dunia anak, ieu tong masalah alergi ku budak teh. Lain cenah ustad meni ayeuna mah budak ayeuna meni asa bararaong pisan, lain budak ayeuna nu baong tapi urang nu poho keur masa leutik. Urang ge buah-buah leuwih ti budak urang. Budak ayeuna huhujanan, sosorodotan make jeung di baraju. Kan euceum mah baheula di taranyang. Ngan poho we. Poho we. Taranyang ka itu ka dieu teh. Lain budak ayeuna meni asa baredagong teuing, lain barudak ayeuna nu badegong, urang nu poho. Lain cenah budak ayeuna meni asa beuki-beuki teuing jajan, da urang mah lain teu beuki jajan, eueuh warung. Eueuh duit, tah lamun geus siga ayeuna meureun sarua we hamurna kitu. Ngan urang mah sok naon teu ngeunteung ka diri pribadi, padahal apa yang terjadi di anak itu sebab kita sendiri. Dimimitikan dina kandungan kapan dididikna oge. Matak aya disebutkeun tolabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilalah. Ari minal mahdi teh tina naon? Tina buayan ta bedongan, ari bedongan teh sanes bedongan nu ku samping tah dina rahim. Tina rahim keneh murang kalih kudu geus dididik sedini mungkin. Berarti tina rahim keneh geus lain-lain atuh. Der budak geus ka kandungan gede lobana teh amit-amit. Kan sok kitu amit-amit ningali jelema nu leumpangna rada dengdek amit-amit utuh. Aya nu dagang sorana tarik, "Peuyeum," amit-amit. Punten rek amit-amit ka saha da meureunan moal jiga itu anak urang teh. Da lain eta bapakna.
Amit-amit mah lamun bapana subuh hese hudang taguyah-guyah teh hese we malik deui usah patuangan amit-amit utun ulah siga bapa maneh hudang ge hararese pantas. Urang mah lain-lain atuh. Sok ayeuna teh barudak sieun ku jurig. Da lain ku masalah budak geus papanggih jeung jurig, salah ece teh teh. Nying sieunan budak kuju budak curig tengah puting lain nyarita bener majeb kasep geulis ulah nangis isin tatangga bilih kagandengan pan ngeunah ngabudawa gitu lain urang mah jep tong nangis jurig da jurig bari kakarawat kana bilik teh geuningan bari tah meow tah ti saha budak apaleun jurig ti urang geus papanggih jeung jurig urang ti saha apa jurig ti emak gitu teh salah teh matak naon dididikna nu bohong tingali aya dongeng apa dongeng sangkuriang tuh tingali tangkuban parahu tuh parahu teh nangkum eta teh naon parahu nu ditajong ku sangkuriang para ditempo ka itu mah gunung we bitu ternyata dongeng eta teh naon dongeng bohong dayang sumbi indungna bogohon kanu jadi indungna nepikeun ka amek lantaran amek ditajong parahuna nepi ka nangkum dituduhkeun ku kolot teh tuh cenah parahu nangkum puguh gunung lamun bener eta cerita asli simkuring rek naros cik sangkuriang geus najong parahu terus ka mana pan eueuh dongengna ka ituna buntu berarti dongeng tapi dikersakeun ari ditelusuri mah aya ternyata sangkuriang teh pernah panggih ternyata geus najong parahu sangkuriang dagang tahu bulat. Nah apa dagang tahu bulat pas aya nu dagang simkuring meuli ditanya mang ti mana abi mah cenah ti Lembang saha jenengan teh mang sangkuriang oh iya meureun teh sangkuriang nu najong parahu teh teu da dongeng atuh palsu loba cara-cara nu teu kaharti ku akal nu akhirna jadi ngadidik budak naon teu baleg. Sok punten ayat teh ayeuna nu dugikeun kadang-kadang gubrak murang kali ka alam dunya budak orok diteuneunnan Quran dina luhureun sirahna aya. Sapunyere eunteng. Boang bodas. Cabe beureum. Katuncar, salam. Geus we semur budak teh atuh. Quran disimpen dina mastaka murang kali ameh naon? Kulan sok Quran disimpen dina siraheun budak ameh naon ameh tadi gagu ku jurig punten jurig mah boro-boro ku Quran nu kitu jurig ayeuna mah kudu maca Quran ge teu sieun komo Quran ukur diteundeun dina siraheun budak boro-boro sieun resepeun kan emut gini anu sok ngaos Quran mah aya nu disebutkeun takrimul qiraatil Quran ngamuliakeun ketika maca Quran kumaha akhlakna omat mun anjeun keur tadarusan rek ngaleos Quran tutupan heula sok dibaca setan kan gitu gini cek guru qiraat teh ayeuna sementara urang neuneunnan Quran nas luhureun sirah budak ameh setan sieunun punten teu sieunun boro-boro ku Quran nu diteuneun dina siraheun budak nu dibaca ge teu sieunun kan aya dongeng nu kasurupan gerebeg teh jelema kasurupan saha ieu eyang ti mana di tonggoh nu ti mana teh eyang teh aing teh maung nu di mana teh eyang aing maung tina biskuat. Nah eyang da dina biskuat mah lain maung da macan aing poho palain naon atuh eyang teh kopi hidung teu aya eyang kopi hidung mah aya ge ABC susu kadiekeun aing beuki muka surupan teh sagala beuki keur ngagerebeg kitu datang ibu-ibu pangawasan nyoren kene kantong tabalik pangawasan di saragam kunaon ieu kasurupan ti tadi nepikeun ka lieur cikan ku abdi kadepruk teh eta si ibu pangawasan bari nyoren kene kantong hareupeun anu kasurupan bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa eta anu kasurupan jug cengkat punten ibu ngaos ayat kursi lepat cek nu kasurupan
make jeung dicontohan eta ku eyang Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. gerbeg teh si ibuna jadi kasurupan matak boro-boro sieun jigana logikana daripada Quran diteuneun dina luhureun sirah budak maning Quran baca ku bapana gigireun budak rada mantes jigana teu bisa bapana maca Quran ayeuna mah zaman teknologi modern nyetel atuh murotal gigireun budak bisi teu kadengieun nyewa son atuh pupus sirah budak sok araraneh adat teh sok bacakeun Quran komo jeung diteuneunnan eunteng malureun sirah budak ameh naon meh ngacarek ngacana kumaha ari dina siraheunana matak budak teh kieu we buburi lengan eta teh mun bisa nyarita ma pindahkeun euntengna ka hareup tah ternyata ancurna budak teh generasi lain kulantaran budak nu baong tapi urang kolotna nu salah ngadidik maka bus we budak di ka pasantrenkeun apa kemudahanana hiji ibu bapak moal kudu cerewet ka budak nitah salat kadua moal ibu moal capek ngadidik jeung ngabinana lantaran tanggung jawab seorang anak itu adalah di orang tuanya maka wasiat ya Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala aulazukum an zikrillah wa may yaf'al zalika faulaika humul khasirun umat ulah rek nungkulkeun anak anjeun jeung harta anjeun tina zikir ka Allah lantaran teu ngartina kana agama nu disebutkeun nyaah dulang anak aya kahayang itu dibere aya kahayang ieu dibere tapi jauh tina agama Allah maka urang sadayana bakal manggihan anak anu ngecewakeun ka urang sadayana kade tah hati-hati taat punten bade naros ka sadayana wali santri ya mampu teu urang ngadidik wudu ka anak mampu teu ngadidik salat urang ka anak sementawis nu bakal ditaros engke ku Allah Subhanahu wa taala ketika anak teu salat indung bapana anak teu bener wuduna indung bapana sedangkan urang teu tiasa sama sekali menanggulangina maka lebetkeun ka pasantren titipkeun cing sae nitip pun anak abdi katitipan ku Allah amanah marupikeun barangkali abdi ngadidik lahirna mah ukur tiasa lahirna hungkul tapi batina abdi teu tiasa titipkeun ka ajengan di dieu titipkeun ka asatidna titipkeun ka murabina maka insyaallah urang teh dinya tos ngawitan bebas tina tanggung jawab teu kudu gegerewekan deui nitah budak salat teu kudu hese ibu ngagugahkeun barangkali dina waktu subuh di dieu barangkali geus rapekan sadayana dina waktu salat geus rempak sadayana dina waktu subuh geus rempak sadayana otomatis beban urang selaku orang tua diringankan dengan sababiah barangkali di ka pasantrenkeun matak pang untung-untungna jalma nu ngarti anu ngabulumpatkeun barangkali na ka pasantren tuh ieu teh naon jadi hiji binaan jeung didikan kang urang sadayana malah mandar peupeuriheun urang teu pati ngarti dina agama cik atuh anak urang mah cing jadi generasi anu paling tangsaena neng Asep anu insyaallah enjing painten laliburan seja silaturahmi ka lembur ka itu tadi teh nitip kade akhlak nu utami yeuh tinggal ulah kena-kena rek lebaran ayeuna kakara daek menta dihampura ka kolot kadang-kadang leuwihna aya di pamajikan ge nu menta dihampura ka salaki teh satahun sakali lebaran hungkul aya teu aya di dieu punten bade naros heula ka euceuk sadayana ari pangseueurna dosa teh urang teh jeung salaki jeung tatangga jeung salaki jeung babaturan ka babaturanna tiap panggih minta dihampura ari ka salaki engke we satahun sakali naon nu jadi sabab era manya ari minta duit teu era ari minta dihampura era punten lebaran minta dihampura teu asup teu kaci gudir teteh naon kitu da ari poenan lebaran mah minta dihampurana budaya kabeh ge sasalaman nya boro-boro kanu di imah kanu di luar papanggih sasalaman hapunten dar teh jarah ka makam kolot balik ti makam aya nu ngalut rek asup ka dieu ka makam sasalaman heula hapunten budak nanya mak saha eta teh teuing atuh da budaya matak sok minta dihampura ti ayeuna Neng Asep santriwan santriwati kupingkeun ieu hidup dina danget ieu saolah-olah lamun di pasantrenkeun teh asa dibuang ku sepuh kade tah emutan hidup nu kedah lempeng
sepuh hidup ngamasantrenkeun hidup ka ieu tempat boh ka pasantren mana wae, justru sepuh hidup lain teu nyaah. Justru sepuh hidup anu nyaah bari ngarti nu bakal nganterkeun anakna ka pasantren. Gelis Kasep marukanah ketika Neng Asep di pasantren orang tua teresah, orang tua tegelisah. Apakah setiap malam mereka nyenyap dalam tidurnya? Apakah setiap hari mereka enak dalam makannya? Tidak. Orang tua ketika anaknya di pasantren tersiksa. Tapi ingat, seorang ayah, seorang ibu mengantarkan kalian ke pesantren bukan ingin membuang kalian. Tapi karena begitu besar tanggung jawab seorang ayah. Karena seorang ayah itu tersiksa dengan kehidupannya. Bukan hanya lahir yang akan dituntut, tapi batin. Lalu bagaimana ayahanda berjibaku di dinginnya pagi, di teriknya matahari, di dinginnya hujan, kadang di gelapnya malam. Seorang ayah selalu melangkahkan kaki hanya demi membahagiakan anaknya. Bahkan mohon maaf, sampai hari ini banyak ayahanda yang sederhana dalam pakaiannya, tetapi yang ada di benaknya agar anaknya berpakaian yang baik. Banyak di antara ayahanda kita yang hari ini mengabaikan pakaiannya cuman itu-itu saja. Karena yang ada di benak ayahanda kita bukanlah dirinya, tapi bagaimana ayahanda ingin membahagiakan kita selaku anaknya. Mungkin kalian akan dapati hari ini. Setelah nanti kalian kepulangan dari sini, datang ke rumah, apa yang disediakan oleh ayahanda dan bunda kalian. Bahkan mereka menunda keinginannya hanya ingin menutupi kebutuhan kalian. Bahkan orang tua kita bukan tidak punya keinginan. Orang tua kita bukan tidak punya cita-cita ataupun kemauan, tapi kemauan mereka selalu disimpan di dalam hati. Kenapa? Karena yang ada di dalam benak dan hati mereka adalah anak-anaknya ingin bahagia. Ingat anak-anakku, senyummu adalah kebahagiaan bagi ayahmu, dan tangismu adalah kesedihan bagi ayahmu. Maka kenapa ayahanda itu mengabaikan dirinya, terlebih mementingkan kalian selaku anaknya? Karena bagi seorang orang tua senyuman sendiri tidak berarti, tetapi seorang orang tua ayahanda akan merasa bahagia hatinya ketika melihat anaknya tersenyum. Dan bagi seorang orang tua tidak akan merasa sedih dengan nasib dirinya, tapi seorang orang tua akan merasa sedih ketika anaknya menangis. Maka anak-anakku yang ketika nanti pulang ingin membahagiakan ayah bundanya, senyumlah engkau di hadapan ayah bunda kalian. Karena senyum kalian akan menjadikan orang tua itu tenang. Jangan terpaut dengan tangisan, karena setiap tetesan air mata yang keluar darimu akan menyiksa batin ayah dan bunda kita. Lalu tanya diri kita, mau sampai kapan kita membebani ayah bunda kita? Mereka terbebani pikirannya, mereka terbebani tanggung jawab lahir dan batinnya. Bahkan seorang ayah sampai hari ini bergetar hatinya ketika anak susah untuk beribadah. Karena ketakutan yang terbesar adalah seorang ayah takut dipandang dayus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dirinya berusaha semaksimal mungkin untuk beribadah, tahajud di malam hari, duha di pagi hari, berusaha untuk mengikuti rawatib dan sunnah-sunnah yang lainnya. Tetapi andai kata anaknya tidak beribadah, maka itu akan jadi beban bagi ayah bundanya. Maka andai kata kita menyayangi orang tua kita, jangan lagi mereka dibebani dengan dosa-dosa kita. Ukir senyuman di wajah mereka dengan senyuman kita di hadapan ayah bunda kita. Karena begitu besar jasa seorang manusia yang bernama ayah. Dan tidak ada lagi orang yang paling perhatian dan bertanggung jawab atas diri kita. Andapun ada teman yang baik untuk kita, ada saudara yang baik untuk kita, tapi hanyalah ayah bunda yang terbaik bagi kita. Maka persembahkanlah sesuatu yang baik dan dapat membahagiakan hati ayah bunda kita, agar senantiasa mereka tersenyum dan Allah pun
ridho kepada kita, karena kita tahu ridallahi fi ridho walidain wa suhtillahi fi suhti walidain. Ridho Allah tergantung ridhonya ayah bunda, dan murka Allah pun tergantung murkanya ayah bunda.